Tut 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 tut. Mat, kali-kali atuh mah jiga batur mah jalan-jalan. Nya ih, hayu atuh mah meh siga orang kota, orang healing. Ah, bener healing mah. Healing, healing ka mana nya? Heeh. Mana ya? Ingatnya cek Ibu Haji Oke ke Gunung Wayang alus nya teh view-na. Bener, bener. Hayu atuh. Iya nya. Bener, bener. Terus Gunung Wayang. Iya, bukan tinggali di HP. Mang, Mang, hayu atuh. Mang, Kang, healing Mang. Ceramah ya. mana? Ke Gunung Wayang. Gunung Wayang cenah. Healing siga orang kota. Healing ke Gunung Wayang Sukawora ah. Nah, aku naon gitu. Ye, ari ka Gunung Wayang mah teu bisa samanea sangeunahna. Kudu aya izin heula. Maksudna izin ka RW. Atuh lain izin ka RW. Terus Ari Gunung Wayang mah teh aya anu bogana. Anu bogana teh dalang. Ya berarti kudu izin ka dalang, ka jalakong izin. Astagfirullah.